ke saya nimo. Goblok, arsia naon nimo ka aing? Mamut. Sugan teh lasun atuh da campura memet. Sugan teh lasun, kurang teh ditimul we tadi teh. Kumul atuh da buluna jiga lasun kuning. Goblok, aing maling lasun serok. Goblok, geus. Nu hareup ta. Kira kok ngehuntuan kitu tumet ah. Wah, teman mah nyari huntu. Pelak nyari huntu, huntuan kitu sama. Panas. Mana ing? Kemana oi? Iya urang mah dieu teh dibere sumur kumake sih. Tadi pinahkeun ka imah lanceuk urang, geus cai oi. Ah, goblok sama eueuh gawe pisan, nya panas nya naon. Tah otak sia pinahkeun mah di sumur. Siar ke mana goblok? Bantuan aing. Saeuh dieu nya panas, lebok. Gobloknya, ada saran si Anang kali wakut. Wah ini tungguan. Kalau ngis berem kio kepanasan, aduh. Oh itu gening si goblok teh. Siya goblok kemana wai, atuh ku aing ditungguan lina lila. Ari siya, aing ke kudung nyangu nyusu kemajikan aing uwe. Kemana gitu mau kerja sih ya? Oh woi, ke dagang. Dagang naon? Cangcut. Anjing, cangcut. Eta goblok. Banget sih ya, mending goreng gitu. Sese kuaing. Goblok, kata sungut. Goblok. Oh. Ay, kayak hebat.